Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami Abi Laila Cahyani, Abi di kelas 10 IPS dulu. Di dieu Abi bade ngajelaskeun tentang COVID-19 anu ayeuna nuju booming di Indonesia. COVID-19 pertama ayeuna di kota Wuhan atawa Cina pas akhiran Desember tahun 2018. Virus ieu cepet nularna jeung kasebar ka wilayah di Cina jeung kasababaraha nagara. Nu antawisna Indonesia, gejala-gejalana bisa disepertikeun panas, rieut, nyeri tenggorokan, rariet. Geus kitu gejalana bisa leuwih parah. Pasien bisa ngarasakeun panas tinggi, batuk tepikeun kagetihan. Gejala eta muncul kusabab kereaksi ngalawan virus corona. Hayu urang bantu pamarentah ngamutuskeun mata rantai penularan virus corona ku cara cicing di imah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.